Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Kitab Akamil Jihadi ari ieu kitab tetep dina mertelakeun pirang-pirang hukumna jihad. Wa kana sareng kabuktosan non al-amru parentah hatanapi perkara bihi kalawan jihad fi ahdi rasulillahi dina jaman kanjeng rasulullah s.a.w. ba'dal hijrati sabada hijrah teh eta pardo kipayatin pardo kipayah wama badahu anapun sabadana kanjeng nabi palil kufari mangka eta tetep pikeun pirang-pirang jalma kafir halani ari dua tingkah. Aduh mari salah sejina ya halani eta ya kunu aya itu kufar teh eta bibiladihin di negara na itu kufar. Fal jihadu mangkari jihad eta fardu kifayatin fardu kifayah hukumna alal muslimina keur pirang-pirang jalma muslim. Pikuli sanatin dina setiap tahun. Waidha fa'alahu mangka dimana-mana midamal karena itu jihad. Sahaman jalma fihi anu eta tetep ditu mantek kifayatun ari kacukupan. Sakoto mangka gugur non al-haroju dosa anil bakina di sakakari na jalma. Hasani jeung ari nomor kaduana eta aya duhula asub saha al-kufar pirang-pirang jalma kafir baldatan ka hiji negara min biladil muslimina ti sapirang-pirang negara muslimin. Awayan zulu atanapi ayana turun atanapi manggon cicing itu kupar koriban tingkah nabari deket minha itu baldah. Pal jihadu mengkari jihad hinaitin dina nalikana itu ayat hula eta padu'ainin padu'ain hukumna alaihim ker itu muslimin. Payalzamu mangka wajib ahla dalikal baladi ka eta ahli negara non adab menolak lil kufari ikim pirang-pirang jama kafir imaku perkara yumkinu anu kongang itu mak minhum ti itu ahlu dalik. Pesyaro itu wujubil jadi sarang ari pirang-pirang syarat wajibna jihad eta sabni salin tujuh perkara. Aduh hari selesai jinnah sabni sal eta al-islamu islam. Pala jihad amang kata jihad eta maujud ala kafirin kejalma kafir. Asani jengari nomor kaduana eta al-bulugu balik. Pala jihad amangka taya jihad eta mawujud ala sobiyin karbudak letik. Wasali sujung hari nomor katulu naeta al aklu boga akal. Pala jihad amangka taya jihad eta mawujud ala majudin kerja manukelo. Warobi ujung hari nomor kapat naeta hurriyatu sifat kemerdekaan. Pala jihad amangka taya jihad eta mawujud ala rukikin ayana karbudak. Kata Nabi kabudak budak kuliah walau amarau soksana jan merentah kaitu rokik sah sayyiduhu gusti na itu rokik walau muba'adon soksana jan habid muba'ad wala mudabirin datapkan kana ala rokikin wala mudabirin sarang tewajib jihad ker habid mudabar wala mukatibin sareng wajib jihad kerabit mukatab. Walhamisu jengen nomor kalimana eta ad-dukur yaitu sifat kemerdekaan. Pala jihada mengkataya jihad eta mawujud ala imratin kerawewek wakunsa muskilin sarang unsa muskil.
Pasalisu jeung anu mereka genepna eta sihatu sehat para jihada maka daya jihad eta maujud ala maridin kerja magering bimorodin ayana kalawan ayana gering yam nauhu anu nyegah marod kaituman an kitalin tina perang waruku bin sarang ketumpakan illa bimasyakotin syadidatin angkarwan masyakat anu kacida kahuman seperti ayana panas mutbakotan anu langgeng. Wasawi ujung ayana mereka tujuhna eta atoko tu kuat kitali kana perang epala jihada tegisna mengkata ya jihad eta mawujud ala aqtoyadin ala aqtoyadin kerja ma'anung potong lengan ngasalan kalawan umpamakna wala alaman sarang tuwajib jihad kerja ma'anung andima anu sepi eta siman batal kitali karena biaya na perang kasilahin seperti senjata wa markubin sarang tutumpakan wa napakotin sarang napakah biaya hirup wa man jeung ari saja usiro usiro anu ditawan itu siman minal kufari kusapirang-pirang minal kufari ti pirang-pirang jalma kafir para darba ini mangka eta kabagi kana dua bagian darbun arisa bagian atau nabi sawarna malah etala tahiro te aya pamilih eta mawujud dihi na eta darbun lil imami bikin imam balyakunu balik ta aya baya kunu balik taya eta ayana kitu baya kunu aya eta si manteh wapi badi nusai sarang eta tetap tinasa palina pirang-pirang salinan badala yakunu bari jadi ganti lapad yakunu yasiru ari lapad yasiru eta rokikon hobar yakun yakun rokikon eta rokikon jadi budak binapsis sabi kalawan datna tawanan ayal ahdi tegisna ayana ngalap nyokot wahum ari itu kupar atau napi dek dorbu tenanau dek kupar tenanau kupar yang ngedang-ngedang hari pasal makana dorbu eta asibianu pirang-pirang budak betik wanisa'u sarang pirang-pirang awewe asibianu kupari tegisna pirang-pirang budak betikna jalma-jalma kafir wanisa'uhum sarang pamajikan-pamajikannya itu si kupar wayul haku sarang diakurkan, dipadakkan, disamikan bima kawan perkara tukiro anu tos ditutur itu masa al hunasa pirang-pirang hunsa pirang-pirang wandu wal majanina sarang pirang-pirang jalma gelo roja sarang gajah babil kupari kalawan kecap kupar sanisa ul muslimina awawe na pirang-pirang jalma muslim li'annal asro karena satu puna saya setuna tawanan etala yuta sawwar jadi gambarkan itu si asro il muslimina di pirang-pirang jam muslimin wadah bunjung arisa warna dari sebagian dari etala yurokku te bisa dijadikan budak itu si dorbun binapsi sabji kalawan datna tawanan wahum ari itu dorbun atau napi kupar dorbun kedua eta al kuparu pirang-pirang jama kapir al asliyuna anu bangsa asal kabeh
Arijalu tegasna pirang-pirang lalaki al-baligunna anu baralaik kabeh al-ahroru turanu marga kabeh al-akiluna turanu baroga akal kabeh wal imamu sarang ari imam etta mukhoyyaru di titah milih bisa milih itu bisa milih pihim dina itu dorbun kabeh ihim naik ke dorbun atau nabi kupar maksudnya muka dua anu tuh bisa dijian budak bayana arba'at yasya antara opat pirang-pirang perkara ahaduha ari salah sayyidina arba'ah eta al-qatlu ngabunuh dibunuh ngabunuh itu paihan bidarbi rokobatin kalawan nengelna ayana beheng labi tahrikin menepas leher labi tahrikin nanti kalawan ngaduruk watak rikin sarang nelengken ulah diduruk ulah ditelengken masalan kalawan umpama wasani jengar yang mereka dua nata etal istir ko'u ngajadikan budak wah hukum itu jasetan wah hukum mari hukumnya itu si kupar atau napi dorbun badal istirqoi sabada dijadikan budak etak kabaki yati amwalil ghanimah kaya seperti sakakalina pirang-pirang harta ghanimah sarisu jeung aya nu katiluna eta almannu maparin anugrah mari anugrah alaihim kaitu kupar atau lebih dorbut ditahliyati sabilihim kalawan ngucurkeun atau nanti ngabebaskan jalannya itu kupar baru bingung jangan ada nomor keempat tapi dia tuh fidyah minta tebusan al-imma bilmal anak kalana kalawan harta al-birijal atau kalawan pirang-pirang lalaki ail usro tegisnya pirang-pirang tawanan minal muslimin tisa pirang-pirang jama muslim kabeh wa malu pidaihim sarang ari harta tebusana itu dorbun atau nepi kupar eta kabakiyati amwalil ghanimah kaya seperti sakakarina harta-harta ghanimah wa yajuju sarang menang non ayum fada ditebus sah musrikun wahidun musrik anu sahiji di muslimin kalawan ayana muslim musahiji au aksaro atau nepi kalawan langkung seueur wa muslimuna wa musyrikuna sareng musyrik musyrik loba muslimin ku muslim hiji yap alu anu midamul sal imam imam mindalika dina itu arba'ah mak kana perkara bihi nu eta tetep dina itu mate al maslahatu ari kamaslahatan lil muslimin ker muslimin pain khofa mangkala mun sama alaihi kaitu imam non al ah al ahadu non al ahadu anu leuwih manfaat habasahum mangka nyengker imam atana pinahan imam karena itu kasih itu kupar hatta yadhar aywa oh. Kagak benar berarti deket kemari berarti ayah hatta yadharo sehingga dohir alahi kaitu imam balikan di naon al ahadu anu lewih manfaat habasahum mangka ngeker atana pinahan imam kaitu kupar hatta yadharo sehingga dohir lahu kaitu imam naon al ahadu anu lewih manfaat fayab anuhu mangkami damal imam karena itu al ahad wa kharaja sareng kajaba bi qaulina kalawan ucapan kami
sabikon tingkana bari pitpayun naon al asliyun al kufar lapat al asliyun al kufar kapil kapil asli naon horoja teh naon goirul asliyina anu sanes asli anu teu naon goirul asliyina anu lianti pirang-pirang lasi kabeh kal murtadina seperti pirang-pirang jalma murtad payutolibuhum mangka nyupri hatanapi nuntut kaitu murtadin sal imamu imam bil islami kalawan islam pairim tanah umat kalamun narima nyegah itu kupar kota lahum mangka ngabunuh imam kaitu kupar lain ulangkan pada tukang murtadin ya. Imtana umat ayana narima nyegah itu murtadin kota lahum mangka ngabunuh imam kaitu murtadin paman aslama jengah paman jengah risa jamah eta aslama subi saman minal kupari bisa pirang-pirang jamah kapir qoblal asri dina samemehna ditawan ay asil imami tegisna nawanna imam lahu kaitu uman uhrija mangkari raksa naon maluhu hartana man wadamuhu sarenggetina man wasigoru auladihi sareng budak letik na pirang-pirang budak na itu man anis syabji tina ayana nawana wahukib wa hukima sarang dihukuman itu si sigor islamihim kalawan islamnya itu sigoru oladi taban karena arah-arah anut lahu kaitu man bila pil baligina berbeda kalawan pirang-pirang jalman gus baralek min awladihi tisap pirang-pirang budakna itu man palaya simuhum mangka dengar raksa itu baligin naun islamu abihim islamna bapakna itu baligin wa islamu jadi sareng ari islamna aki eta ya simu ngaraksa islam jad aedon kalawan deui al waladas sogiro kabudak muletik wa islamu kafir tapi ari islamna kafir mah eta layak simu tengaraksa islamu kafir jauh jatahu ka pamajikana itu si kafir anis tirkokiha tina ngajadikeun budakna itu jauh jah walau kana jeung ayana sanajan sanajan aya itu jauh-jauh eta hamilan anu hamil painis turikot mangka lamun dijadikeun budak itu jauh-jauh in kotoa mangka narima pegat no nikahuhu nikahna itu kapir pil hali dina pada harita wayuh kamu sareng dihukuman naon na saha lisabiji ikan budak bil islami kalawan islam rekwa wayah kimu dan naon wayah kamu hukuman imam bisa lisabiji ke budak rekwa yuk kamu bae wayuh kamu sarang dihukuman naon lisabiji ikan budak nate bil islami kalawan islam inda wujudi salah satu asbabin nalika ayat tilu pirang-pirang sebab dua hari selesai jenis salah saya tak ayus lima manjing islam asup islam sah adu ahadu abawahi salah saya ji inum bapakna itu si sobi payah kumu maka hukuman imam jika tadi weh payuh kamu maka dihukuman non diislamihi kalawan islamna itu si sobi tapan karena arah-arah anut lauma kaitu abawae wa amma man jang anapon arijal ma balago anu balik iman gus nepi iman madnunan tingkana berkayaan gelo au balago atanapi nepi iman akilan tingkana kayaan bari boga akal suma jana terus gelo etaman maka sebiji mangka etak seperti budak letik wasabab busani sanang ari sabab nu kadua kamat gurun tos ditutur pikolihi dina doan musonib
awyasbihi atanapi nawan kaitu sobi saha muslimun jama muslim halakauni sobi dina tingkah ayana eta budak letik teh eta mun paridan anu mencium tebarang maksudna an abawahi ti nyenung bapana sobi pain subia maka lamun ditawan sa sobiu budak letik ma'a ahadi abawahi sarta salah seiji enung bapana sobi palayat bau mangka teu bisa turut saha asabiyu eta budak leutik asabia ka jalma anu nawana anu nawana anu ngaboyongna lalu kaitu sobi wa mana qauli sareng ari makna ayana si sobi ma ahadi abawahi sarta salah seiji enung bapana sobi eta ayakuna aya itu abawah teh eta pijaisin wahidin dina pasukan perang anu sahiji wa gonimatin wahidatin sareng dina gonimah anu sahiji la anna malikahuma sanes saestuna nu ngamilikna eta abawaeh teh eta yakunu aya si malik teh tawahidan hiji walau sabahu jeung lamun nawan kaitu sobi sadumiun pakir dini wahamalahu sarang mawa itu dini ewa ewa aing kita kira tu silap dalapan penyusun namun dia genah tujuh genah dalapan Sao. Satu kang reun. Satu kang. Iyo rasa kieu biar aya bakal ngancak kamari masa beungkeutan. Pahamalang sareng mawa kaitu sobi. Pahamalang sareng mawa itu dini kaitu sobi. Ila dari Islam ka ayana desa Islam lam yuhkam mangka teu dihukuman naon bi islami kalawan islama sobi fil asahi dina nurutkeun kaula asok balua balik ta itu sobi eta ala dini sabi nurut kana agamana jalma nu nawana lahu ka itu sobi sabab sanes sareng sabab nukat salisu ari sabab nukat dulu eta mat kurun tos ditutur fi kaulihi dina dawuhan musonib au yu jadu atanapi ditemu itu si sobi ay sobi yu tegis na budak letik lakit ton kaayaan budak anu ditimu budak panimu di daril islami di desa islam atanapi negara islam lain kana yang lamun ayah itu si sobi teh kala-kala. Ya dihareup. Lain kali jeung lamun aya eta pihak ditu dari Islam teh saha ahlu jimmatin, ahli tatanggungan. Painahu mangka saesna sobi eta yakun aya itu sobi teh eta musliman muslim. Pakada sareng kitu deui yakun musliman. Lau wujida lamun ditemu itu sobi teh pi dari kufarin di desa pirang-pirang jalma kafir wapihak sarang etat tetap ditudarte muslimun ari jalma muslim bismillahirrahmanirrahim wah panjang ya kita buah kamil jihad baik nyari takun jihad anggar nyari ngarko kita meres nyendai oke jihad terusum perangnya Palestina tak parentah atanapi ayo nama salah jihad teh zaman kanjeng rasul status hukum nak teh tak paru kipaya wana mulai ayah perang teh sabada hijrah kanjeng rasul
Satu aja ni zaman tu ayah saya pak. Kita hukum nak teparuk kipayah. Paruk kipayah mah mundik pegawai ke sebagian. Berarti sakotol haraj anil bakin. Nusa sestana terdosa terwigawai. Ayo segelintir orang sok sarajan cek palibasan seorang dua orang ini terdosa anu teh ini tanah pon ayana sabada kanjing rasul mah banyak kanjing rasul daya kapir teh aya dua tingkah aya dua kondisi. Kahijina ayah kapir anu cicing di negarana sewang-sewangan. Haji harukumna paruki payah ker muslimi. Teh ayuna berarti kapir bohna teh di Israel. Islam di Palestina. Tah hukumna eta mah paruki payah teh. Namun di tempat-tempat na masing-masing tenyerang kadie teu wajib tempat kipayah lamun aya kudu carita jihad pelebaran Islam teh aya we nu geus cukup parah setiap tiap tahunna tapi aya jamaah we nu migawe kana jihad eta cakotol haraj anil bakin nusa sesana terus ayo ini terus eta posisina kahiji gitu. Jadi si musuhna di tempat nawe ari nu kadua nama iya mah aya dulal kupar si kapil teh si musuh teh geus asup ke tempat urang ka negara Islam mun Rusia geus nyerang Palestina geus ayeuna aya di gigirin Masjidil Aqsa itu atanapi cicing di tempat anu deket jeung negara urang itu si ari-ari di tempat urang mangan rek nyerang kerek air perbatasan kerek rek nuju ngadeket ka urang ta posisina ceulamun kitu paruae wajib keur perorangan itu. Atak cina wajib ker ahli eta negara kudu nolak eta kapir saimkana alak kita jadi nuka dua iya mah nyata ayana as cek tadi teh. Nah, nanti dah. Pal jihadu hina idin, nanti. Part-part lain. Ker ahli negara yang kerja ma anu kurang ti ayana lalakon kosora. Eh, jadi lamun nyerangnya di titik A. Nah, titik A ka titik B teh urang bohna teh ti kalakon kosor eta nu B nu daerah B sarua wajib kakeunan panuae kitu. Jadi wajibnya teh cenah nepikeun ka budak leutik hatta sibian wan nisa wal abid wal madin. Budak leutik awewe abid amat cek paribasa. Sasanajan aya nu eueuh idin ti wali-walina ti salakina ti sayidna lamun amat kitu. Tanapi nu boga hutang ti ayeuna anu ieuna nu dinyamanna kitu. Eta wajib. Beda yang catatan wa tadi cenu kahiji eta mah haram jihad teh haram jihad keur budak lamun tanpa idin ayeuna keluargana bapa dari paruki payah cek paribasana cina walau bidor bin bil hijaroh awana wiha sok sanajan
orang mampu na depan saya sayangkan aku katepel tapi nggak benturan cek itu misupar kewajiban intinya kudu ada gerakan penolakan gitu orang gitu. Wasyaro itu jubel jihad sabu hisal ayat 7 jenis syarat wajib jihad Islam posisinya itu orang Islam maka kafir itu kudu kemenang kafir hubungan jihad ayatnya di Islam ya ayuhalladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufar bahasanya alladina amanu penyata Islam teh ya imannya kaduana kudu ayana balik kumalamun budak itu wajib sebab cina kanjeng Nabi Muhammad SAW nolak Ibnu Umar nalika poean perang Uhud kaparengan Ibnu Umar teh ker poean Uhud teh umurina teh 14 tahun ngiring bang kemana cina yang teh muncak orang mah kiring perang kanjeng Rasul ulah cina yang teh can balik tapi pas ayana perang Khandaq mah ngidinan kanjeng Rasul ke Ibnu Umar pertama yuswana Ibnu Umar 15 tahun balik nah budak matu budak termasuk budak awe gitu teh sobian wa sobian kudu can balik kasih katiluna kudu buka akal kumanu kero kudu dak teka taklik mungkin terus di kaupatna kudu merdeka malam budak kudu reka laki reka awe kami ya kawe ya sok sanajan ayeuna ku sayidna ditita anu teu wajib cina keur budak terus deui ayeuna sok sanajan deui abi mubaan atawa pi mudabar mukatib sami cina teu wajib teu wajib jihad perang kali mana kudu laki laki nu jihad mah oh tadi malah nggak tuh tadi mah rek laki rek awewe gitu cekudu nges kukuh gitu amati rek laki rek awewe lamun ayunnya tiuran menu merdeka kudu laki ngomong awewe cekudu tuh iya aja nyawe lidok pihima goliban siapa udah lemah cina pada galibna nya ketika ayah awen kuat memerang menang aku dua juga nanti kan secara ngodok ya ngodok karena kagaliban biasanya sokal mah karena awen kurang kawani jeng iya siunan ayah nyari ayah awen pemberani mah justru di itu mah bijen pasukan tempur di Palestina wah negara ini sah salbar kagenapnya kurang sehat kemana kering ulah gitu kemana kering nate aduh tuh bisa ini perang gitu atau napi tuh bisa ayahnya tumpak hiji tutumpakan kulantaran hiji kamasakatan seperti panas sina terus-terusan ya perang aduh ayo panas tiris beberapa ayahnya perang baru aja itu hawa-hawaan ngari wakil tekudu sen kering sebab pidah kanya Rasul wala alal maridi harad karena gering harus lah harus itu dosa dengan perang tapi gering nate anu matak nyegah tina ini perang atau napi tumpak tutumpak karena matak itu sakira-kira cek adat teu bisa dah beda jeung gering lamun ayana bisa kene ini perang tumpak ayana teu matak masyarakat contoh sodain khofif nyeri sirah kan rada rada riet sirah nyeri sirah gitu
kata Nabi wajah idorsin nyeri huntu kata kurin terang cenyo huntu kuman hopipah panas ayana saatikan sekurahan cira tamu juga ya mah musakirana tentu bisa ini teh homo setrum untuk kudu terus katujuh nah kudu kuat mampu berperang badana awak boga cina harta ku harta boga cina pasukan alat-alat senjata ku alat-alat senjata termasuk cina ku tutumpakan lamun perjalanan perjalanan kosor jauh ya ngabutuhkan kendaraan keperangan manehna boga markup mobil budak nyata kendaraan tapi lamun kurang ti palakon kosor metekudu cina bisa lempang ya lempang eta oge cina kudu lebih tina biaya menjadi tatanggungan ada anggar sebenarnya jika haji berarti gitunya ya haji yang bikin kayaknya terang bawa harta kabeh kalau juga kan jangan cek yang mudah ke tangan sana ya. Terus dari ulah jihad atau menangkan jihad ke ayahnya akto buntung dengannya ini pang senjata ku mah itu atanapi cina ramo ramona atanapi asyal yadin kompel lengan mencek orang setruk ini bahaya sih jari-jari ayah mencici itu bisa gerak ya ya sebab kini maksud jihad mah albat su kan eta pukul memukul apa menggenggam gitu ya engke mun ieu iya, nya pangnaon atuh sesorok kojor termasuk deui ayeuna keur anu lolong kieu teh laisa alal a'ma haraj wala al a'raj haraj. Yang deui teh kudu perang keur jalma anu teu boga pembiaya keur perang senjata teu boga seperti tumpakan kuda mobil tank atau aku kepeletokan cicing ya. Tuh jadi akhirnya napako keren biaya hirup salilah perang itu tetepan kudu ya paribasana ayah ke redah rawain sing saja ma anu ditawan ku kapir ayah ma ditawan ku kapir kain kita tuh ayah kapir ditawan ku orang ya orang itu menang tawanan kapir ya eta ker imam latah yurofihi al imam jadi upamanya ker imam tapi kumaha tuh yakunu rokikon dinaksi sabi eta si tawanan teh otomatis jadi budak weh dan tawanan tawanan pasti dijen budak zaman baheula gitu tuh bisa kutu iya imam teh gitu eta teh lamun naon kitu sote lamun wahum asibian wanisa lamun menang tawanan budak letik awewe awe kapi pamajikanna tawan ku urang otomatis eta mun jadi budak eta termasuk cina menang kunsa-kunsa tanah penugarelo geus jadi budak eta kumaha lamun ayeuna awe muslimin kajabakeun ta mah teu bisa jadi tawanan cina eta mah eta teu bisa kira aku muslim ditawan gitu. Oh berhak imam ke iya iya jadi intinya kalau menang tawanan berhak ketik awewe awewe nah, pemajikan kapir amat buah nanti budak kunsa terus otomatis jadi budak imam tuh bisa kukumah
sebagian dari iman layu roku bidan sisabji, iman itu otomatis jadi budak iman sahata untuk otomatis iman beda jemaah tadi kapir asli menang tawanan asli kapir pas perang kemenan bawa alaki membalik memerdekan boga akal tak lama iman iman punya hak pilih ini empat sana pek ke kumaha ganja ya tawanan jadi aku tuh rek dibunuh pek yang lama ngebunuh cina pisahkan cina hulu yang awakna tek tek ayam tak kehendak ulah diduruk ulah diturunkan ulah kata kamarun napi do ngisalah baru diduruk tau ya. Kaduana istirqaq dek dijen budak nah statusna budak tah temerdeka ya teh dijual belikeun bisa tah engke hukumna lamun sabada budak mah seperti ayeuna harta gonima kumaha harta gonima tina perang saperlima keur ahlina sasesana keur ayeuna gonimin gonimin berarti siapa lima na milik manehna tah teh si budak teh si awakna gitu lamun lamun dijual bahana teh payu bahana teh tah berarti anu nu nangkap nu meunangkeunna tah si ahlina tah siapa lima keur manehna gede tah tah sasesana keur gonimna bagikeun ka nu lain ngi perang hatiluna bisa almanu alaihim ditanya iya mah dilasotkan ya iya gimana dekat mana we dibebaskan maka hayang mana pe berhak iman rek dibunuh rek dijan budak rek dilasotkan kau patna bisa untuk pidya kan tak tebusan ke kapir oh bayar sana hayang dilasotkan rek ku harta mana erek ku tawanan sarua wah cina pasukan orang kaya muka tawan tuker wae tuker sampai kuana teh eta kumaha eta harta tebusanana jika harta gua dimah sami aturan tadi kitu sapalima kamungunan sasana ka ayana jadi gua lima bisa cina ayana hiji musyrik ku hiji muslim itu hiji orang hiji atau tapi ini loba di orang musrik ke di orang ayana anu si tawanan menang teh lima tapi orang butuh ngebebaskan bebaturan orang hiji lima ku hiji tenang naon atau mungkin wae tibangi hiji tapi berharga nu katawan aja pemimpinna menta ka orang 10 teh itu pasukan orang nu katawan menang terima gitu. Jadi intinya ke kamar selatan. Nah, ini kamar selatan itu etanu opat teh. Ya, ke Cina samar kamar selatan teh. Nuluih manfaat teh bingung imam nete. Cina kumaha ke nya geus saha basa um, geus penjara we heula. Tahan. Kayak geus ayeuna muncul nuluih manfaat laksanakeun. Oh, ieu mah paling tukeur bae teh. Paling penta tebusan urang butuh ya cina karek biaya satu poe ya prajurit bahan aja tuker dikajabakan ku dawahan kami channel tadi diceritakan al asliun al kupa kapir asli namun dikajabakan itu asli murtad ada murtad mata dina Islam terus kapir kayak tama yuto libun imam di Islam biji kita hula ku imam kan supaya esok di Islam deh balik kita ke Islam gitu kamu untuk daik balik enggak saya bunuh murtad mah beda pina antara kapil asli yang kapil murtad sing saja menu asup Islam samemeh ayo nadi tawan ku imam taeta raksa harta nah, iya mah ngayakan mana ya gitu kak iya
cokot atuh ku kaum ayeuna muslimin teh menyerahkan diri yeun kumaha hartana getihna budak-budakna wayahna jaga pan meureh geus aya nyerahkeun diri teh dihukuman ayeuna Islam teh wa hukima dihukuman budak-budakna teh ku Islam ayeuna bi islamihim tab'an lahu tergantung ka tajam. Namun ayeuna kitu Islamnya kuguh budakna ge Islam. Namun ayeuna kitu kafirnya anggere kafir. Beda jeung geus balik kitu. Tetama ayeuna teu karaksa ku Islam bapakna. Intina lamun meunang ayeuna tawanan kumaha pan aya budakna teh nyaeta geus Islam kaperangan ayeuna kitu. Bawa ieu tergantung ayeuna kitu ka bapakna kitu. Anu ditawa anu nyerahkeun diri teh ya. Tapi lamun ayeuna kitu geus balik mah teu karaksa ku Islam bapakna kitu. Geus balik pan eta mah. Apa milih berarti lamun kafir yang geus kafir teh derek. Islamna aki ngaraksa ka budakna nu leutik. Eta cenah danur. Tawana teh aki na nyerahkeun teh. Iya ya budak leutik. Saeta turut berarti ayeuna statusna Islam sarua. Tapi lamun kafir mah teu ngaraksa ka pamajikanana Islamna kafir mah. Dina dijadikeun budak. Pamajikan kafir dijadikeun budak. Kumata ayeuna kitu ayeuna naha statusna teh kitu Islam teu berarti kan memangna kafir tuluy asup Islam kitu anger we kafir kitu pamajikanna cek lain terhamil kitu maka lamun eta pamajikan dijadikeun budak langsung pegat pertikahanna kan beda teh. Kafir menyerahkan diri asup Islam pamajikanna kan ayeuna kafir tuh pamajikan mah kafir kan salakina statusnya Islam langsung pegat pertikahanannya. Terus lamun budak leutik cenah ya dihukuman Islam lamun acumpon tilu sebab ayat tilu sebab hiji lamun indung bapana ayeuna asup Islam kan tadi kali temeureun kafir asup Islam juga salahnya. Kafir nyerahkeun diri asup Islam. Aya anakna geus Islam, hukumna anakna teh statusna teh. Anapun jalma anu gelo. Geus nepi ayeuna gelo boga akal. Geus balik terus gelo kitu. Geus balik boga akal terus gelo eta jiga budak. Tadi teh ya. Makolot namanya gitu. Kaduana ayeuna tuturku dawuhan musannif atanapi jalma muslim teh ngawan eta budak teh ke kayaan budak tapi mun budakna teh mun palidan anu abawae misah di inung bapana teu babarengan eta kumaha lamun si budak kaditawana teu jeung salah sahiji inung bapana eta budak teu bisa turut kana nawana be misah we kitu ah cenah geus we ayeuna kitu jadi Islam meneh. Da ayeuna kitu bapakna maneh katawan jeung bapak maneh buahna teh. Henteu jadi kudu duanana berarti. Jadi maksudna ayeuna kitu kudu jeung salah sahiji anu bapakna teh nyaeta sapasukan cek urang.
sapasukan gitu. Lain ayeuna samilik lain. Hebat budak leutik ieu perang. Lamun aya kafir demi ayeuna nawan budak leutik ilah dari Islam dibawa ka Islam. Eta budak sami ulah dihukuman Islamna. Cek kalau asok. Eta diturunkeun kana agama nu ayeuna nu nawanna. Eta nu ditawana pan ku dimi berarti kafir gitu. Katiluna tasiluna musanib au yujadu ay sebu lakiton atana pisi budak teh. Panimu ieu mah. Panimu di dalil Islam. Kan lempangan we yang kayu usaha tulang cil cokot eta bisa diakui sebagai statusnya Islam eta di Islam geuning geus tapi lamun aya anu dimah gitu eta ayana wain kana pia anu dimah painu yakun muslim mun aya anu dimah ge cenah ayana Islam eta gitu. Kapani muntia, iya mah modern. Kalau nanggung muntin ayah, modern ayah wali na, modern ayah awawu atau kumaha, angresam dan nimut lah. Termasuk oke, okay, Cina jadi Islam, lamun nimut di desa ayana kafir, keperangan. Nah, eta desa teh ayah muslim lah. Lah intinya, panimu mah budak mah ayana. Statusnya bisa ayana itu di hukuman Islam pasun pihak kami sama.